biasa pakai seragam kompaknya karasep saware kabeh teu naon hayang mah atuh siapa Ca? Nata tadi ya jadi kudu balikan deui. Paruman terus cuman hajat ngeprank ya terus ngawitan baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang kena ya daun salam daun laja nu ngajawab salam mudah-mudahan cing lebet surga. Harayong ke surga, harayang maut ke surga, hayang hari maut nambung rek jalan mana asupna atuh. Daun salam, daun suci nu ngajawab salam mudah-mudahan cing dereh ibadah haji. Harayang ka Mekah, hayang ibadah haji, hayang naik pesawat, bae teu turun deui. Batak cing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah. Alhamdulillah. Nahmaduka ya man awjadal makhluqati 'alal ashkalil badi'ah biwujudi habibihi min sulalatil qurasyiyah wa nusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-akhyariyah wa nusallimu alaihi wa alaihim salatan wa salaman daimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna
Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil Hadirin kiram wal muhtaram, para alimil ulama, para ajengan, para ustad ustadzah, wabil khusus kersana guru-guru urang sadayana anu nampak hadir dina ieu tempat, para ajengan, para kiai daruakeun mudah-mudahan parantena masing sarehat. Ibu osok ngadoakeun kiai tara. Anu belah dia nyora siga nu kesel ka kiai teh. Kunaon Pak Bu unggal abdi ceramah di mana-mana nu kahiji didoakeun teh ajengan jeung kiai sabab naon gantina hese. Betul? Betul. Sagala pangabutuh urang datangna ka kiai jarawab cing tarik tahlilan ka kiai nujuh bulan kiai. Tah lumayan nu hareup mah bersuara itu nu tukang culat cileuk nyorak henteu. Mundai maut atuh. Lain meni eueuh pisan kahayang ditingali teh. Sok akang didoakeun nu teu nyorak didoakeun di imah cing nyanyi sorangan. Siga nu gelok. Bade nyorak moal. Cing kompak. Tahlilan ka kiai nujuh bulan. Kiai. Kasurupan. Kiai. Cacing wae atuh eta. Apa nari make alat mah rada sumanget leres teh Bu? Aduh. Haruleng wae. Santri ya santri. Luar biasa. Parake seragam kompaknya karasep saware. Kabeh teu naon hayang mah atuh. Siapa Cak? Lain tadi ya. Jadi kudu balikan deui. Bios balikan deui? Tapi siapa yang nama? Tahlilan ka kiai nujuh bulan. Kasurupan. Kamautan. Nyolatan mayit. Ngadoakeun mayit. Ngagotong mayit. Astagfirullahaladzim. Di dia kiai nu pika ngagotong mayit. Ecek di dia kiai ngagotong mayit. Kunaon bio kiai atuh cenah. Allah. Punten Pak saleme urang digubrakeun ka alam dunia nepi ka ninggalkeun alam dunia urusan lain jeung RT. Urusan lain jeung RW, lain jeung kepala desa, tapi jeung ajeng kiai mangkaning ajengan kiai zaman ayeuna hese gantina, betul? Sok sanajan ayeuna ibu jeung bapak masantrenkeun budak mang tahun-tahun hirupna di pasantren belum tentu sanggupeun ngagantikeun kiai. Matak doakeun para ajengan, para kiai, guru-guru urang khususna nu aya di ieu wilayah marantena masing sarehat. Cing diparanjangkeun yuswana, dijembarkeun milik rizkina, ditambih-tambih barokah ilmuna, oge masing ditambih-tambih istiqomahna. Saya tanu jawab istri eta. Nuku si Mabdi dipika hormat aparatur pemerintahan. Bapak RT aya, Pak RT, Pak RW aya, Bapak Kades aya. Tah mumpung arah raya jarawab sia cing jujur, osok ngadoakeun Pak RT. Nu mana Pak RT na nu mana? Aduh ieu. Aduh geuning kaset. Tah ibu mumpung arah raya cing jujur bari tarik osok ngadoakeun Pak RT. Osok ngadoakeun Pak RT. Bagus. Halus jujur. Osok ngadoakeun Pak RW. Osok ngadoakeun Pak Kades. Karunya teuing Pak RT, Pak RW, Pak Kades tara didoakeun geuning ku rakyat teh.
mangkani kamari-kamari diurang terus BLT jeung bansos nu teu kabagian panyalahkeun ka Pak RT. Bener teh? Majalkeun teh lah RT nu dibikeun bansos nu wauh we hungkul. Aya di dieu sok kitu ka RT? Aya. Nu belah mana diukna? Awas hati-hati jadi pemimpin capek. Bu capek pan salaras nama urang oge pemimpin jang awak urang sewang-sewangan mimpin awak nyalira geus hese komo deui mimpin awak matak sami daruakeun para pemimpin urang sing sarehat. Oke, mudah-mudahan marantana dikersakeun ku Allah jantan pemimpin anu adil ya rabbal alamin. Nuku jawab di hormat sahibul hajat kersana Bapak Charlie kali Ibu sekolah wargi oge murang kali anu nembe di khitan urang doakeun mudah-mudahan sahibul hajat Bapak Charlie sadayana masih sarehat, masih dihasilkeun sagala pamaksadanana, masih dijembarkeun milik rezekina. Tuhan tailap nu kusimab di hormat bapak-bapak anu gararaya, ibu-ibu anu lelucu dicabak oge hibu siga kue bolu sabab lobanya tuh. Dan biasanya Pak Ustad di abdi mah ibu-ibu dina pangajian sok jempling we caricing tapi dahareun bea. Biasana ieu mah di abdi di Bandung Barat. Ari di dieu? Abang sampe di ditu ge ti dieu heula lolobana. Urang munajat ka Allah mudah-mudahan ieu riungan sing janten wasilah urang ku Allah dijantenkeun jalmi anu takwa amin, anu mahabbah kepada alimil ulama oge masing dijembarkeun milik rizki anu loba. Allahumma ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Belah dia tengah mina arah raya tarunduh teu aca tapi raku ningali bali geulis tunduh tapi raku kasep. Memang biasanya orang mah gitu Bu, lamun teu apal fadilah keutamaan hiji doa hare-hare ngadoa teh leres teh bilih di dieu aya nu naros neng nais memangna naon sih keutamaan eta doa teh. Bisi urang dia ibu ngagaduhan salaki anu bedegong aya henteu? Geuning loba. Atawa bapak gaduh pamajikan anu lurus tunjung aya? Atawa ibu jeung bapak gaduh barudak anu hese diatur amalkeun doa anu dieu timbul pertarosan yang nais memangna kumaha sih salaki anu bedegong teh uyos diwartos teh bapak teh nanaon kasinggung teh nanaon tong boroning kasinggung nepi ka TBC lain urusan abdi kudu dibejakeun salah sahiji salaki anu bedegong teh nyaeta anu dahar hayang karingam baju hayang kari make ari pagawean sapobengan musuh pojong musuh keula asal ada rame sugan di dia aya tukang useup cocok didengekeun tukang useup mah ari pamajikan diabur ari lauk ditungkul dipenta duit ku budakna da ngomong teu boga ari dina kopeah nyampe 50.000 jang nyieun eupan ku endog meuni kokonengna nah ari budak dahar jang cilok cek budak aing daripada jadi budak mending jadi lauk ngan abdi mah Pak salut ka tukang nguseup teh dua perkara tukang nguseup mah sabar jeung istiqomah tuh aya ngelehkeun ka istiqomahan tukang nguseup betul Bu? Bahkan ku saking istiqomahna tukang nguseup nu gelo oge da eleh atuh nu gelo ka